wabarakatuh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Teu karasa urang waktu ternyata geus aya di bulan Sya'ban hampir pertengahan. Di bulan Sya'ban urang osok ngayakeun nisfu Sya'ban, saparo bulan Sya'ban pertengahan. Kangjeng Nabi mah, Kangjeng Nabi dibere resep jasa puasa Senin Kemis. Kangjeng kos urang bae kitu umat. Alhamdulillah ngabohong saeutik. Di luar Senin Kemis ge Kangjeng Nabi mah resep puasa. Sering urang ngadenge penceramah ti Ki Fudoli, ti kiai-kiai nu sejen, di mana Kangjeng naros ka Siti Aisyah, isuk-isuk aya naon ye dahareun? Teu aya tuan. Oh eta aya mah puasa. Tanya ge tanu ngomong kitu, henteu kitu. Teu endangan jajablog wae biasa. Aduh, kan dongeng doang dongeng atuh dongeng-dongeng aja. Neangan duit mah di mana bae. Tuh. Kangjeng eta luar biasa. Naroskeun aya naon dinten ieu teu aya ah puasa. Hah, urang mun jadi salaki kitu tah sikap urang ka pamajikan moal aya nu ribut. Moal aman ujian. Neng, aya naon di dap? Jatena naon ka? Puasa kakak mah. Atuh neng ge puasa. Mantap. Masya Allah, merigak bulu ngadengena. Merigak bulu ngadengena. Mun aya maka Kangjeng Nabi. Neng aya naon Aisyah? Bae aya naon? Aya korma sabaraha? Aya dua urang nyarap siring hiji. Ya Allah. Mun aya hiji siring sabelah. Masya Allah. Nginah. Urang mah lain kan. Neng bae naon dahar? Kos nu mere balanja bae. Haji bae teh jege galedeg. Datang-datang nanyakeun, nanyakeun, mere. Urang pan ngajawab salah teu ngajawab salah. Ayo nu kamari. Emang kamari mere sabaraha? Pan kamari aing mere duit ka sia 50.000 cak aing ge sataunan. Cek pamajikanna insyaallah aing mah bisa sataunan ge. Hebat amat sia. Tuh deuleu tuh ngagantung. Naon? Kalender. Sataunan tah. Leg-leg ku sia. Ah, tungtung nama geus moal beres pada eta. Tah urang nurutan Kangjeng Nabi bae coba ge. Isuk-isuk kurang neuleuh ka dapur. Di pantaran isa ti dapur. Nu ngebul-ngebul. Geus teu kudu nanya daripada ribut. Puasa aing lah. Ai siap puasa ge aya anak. Tuh, kakak mah puasa neng ge teh nanaon. Atuh teu nanaon kakak mah puasa, aya anak dek dipuasakeun. Ih, tadi nurutan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah tuh telok mikiran anak ge teh aya, anak da ge pararuasa ngeunaheun nya mah. Urang tetep bae tungtung nambah ribut deui. Nah, sikap Kangjeng Nabi luar biasa, Masya Allah. Nyontoan ka urang. Komo lamun kieu mah ye neng tah ieu jadi jang poe 500.000 tapi kakak mah ulah ditawaran dahar puasa. Geus ieu mah jang neng jeung keluarga bae. Geus talalahar ka dinya 500.000 cukup kan sampai ieu. Itu isuk mah lain deui, isuk mah lain deui. Geunaheun perasaan kana hate teh. Ya Allah. Bener kakak hebat amat kak. Ya Allah, bere deui 500, bere deui 500. Menang saminggu teh kak, menang di mana ta duit? Kongkorong dijual. Itu udah ribut katungtungnakeun. Suul khotimah. Nah, ya Kangjeng mah resep. Ditaros Kangjeng kok Kangjeng osok puasa Senin emang aya naon? Oh, cak Kangjeng, Senin hari kelahiran kaula, betapa bersyukurna kaula dilahirkeun dina poe Senin, rasa syukur kaula maka ngalaksanakeun puasa. Ya Allah, bersyukur ka Gusti Allah lahir salamet poe Senin tah mantak puasa. Nah, iyalah kehebatan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh Senin puasa. Nomor kaduana Kangjeng osok puasa dina poe Kemis. Ditaros kunaon tuan sok puasa poe Kemis? Oh, poe Kemis eta aya laporan amal mingguan. Jadi saminggu sakali amal urang dilaporkeun ke Gusti Allah poe Kemis. Cak Kangjeng betapa senengna resep mun buku mingguan dilaporkeun ka Gusti Allah kulana keur puasa. Mantak urang ge alhamdulillah, alhamdulillah, Masya Allah. Poe Kemis teh begitu dilaporkeun aya nu keur di mall, Allah karim, di pabrik keneh, di kantor, Gusti Allah. Tah Senin Kemis kaget aya laporan tahunan. Laporan tahunan ialah dina pertengahan bulan Sya'ban. Tah eta laporan tahunan tah mah tah. Ai poe Kemis mah laporan per minggu, hari nisfu Sya'ban mah laporan per tahun. Mendak iraha cenah kiai nisfu Sya'ban na jatuhna pada malam Salasa. Urang nanggalkeun Salasa, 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 Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Salasa. Naon teh eta nu kudu digawean? Masalah naon ge deuk maca Quran satamatan sapenting mangga. Oh, masalah. Usah masal kos kitu ngagibeg bangunna teh. Atawa dek zikir tuh 100.000 sapeting. Ayo masalah. Salawat 4444. Ah, cenah ke nu kapilih hiji ge. Waduh kapilih. Nek dilaporkeun ka Gusti Allah ka nu bogana, masyaallah. Kuat ka dicoret-coret buku urang. Geus atuh aturang nurutan Ba'dul Arifin bae maca Yasin tilu balik pada maghrib nu di majlis di masjid berjamaah di mushola di imah atau perorangan. Ah, dek sorangan bae cenah ieu malah bung babarengan mangga adek jeung keluarga belah cenah cenah hegae wah masalah. Ah, di mushola bae riungan leutik heuk, adek di masjid bangga, ah di majlis bae heuh teu penting maca. Nah cenah deka penting-pentingkeun bae cenah macana. Ayo coba bakal moal tah nu kos kitu mah tah. Asal geus rada dipenting-pentingkeun bae geus. Ya Allah ya Rabb. Maca Yasin kahiji menta dihampura dosa supaya dosa-dosa urang dihampura ku Gusti Allah. Mentana kitu. Doana aya di Majmu Syarif atau di kitab-kitab hikmat, di kitab thariqah. Maca Yasin kedua menta dijembarkeun rizki lantaran urang mau beki dahar, beki nginum asal teu dahar bae tihang aya dua tihang. Tihang jadi dua kieu, horenganan lapar. Masya Allah, tak urang teh pagawean kos. Jadi maca Yasin kedua menta rizki nu jembar jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu. Teu kudu sugih-sugih, nu penting cukup. Bahasa sakitu ge cukup luar biasa eta. Khairu rizki ma yakfi cek Kangjeng Nabi. Masya Allah, wa khairu zikri ma khafi. Kangjeng Nabi ngabahasakeun khairu zikri ma khafi wa khairu rizki ma yakfi. Ya Allah, pang bagus-bagus dan zikir zikir nu teu kanyahoan ku batur. Ai Haji Pendi mah pan illallah illallah, orang cau nu kadeuleuna ku nya. Ah, zikir setan. Mani ngeluk-ngeluk gitu. Aya sorangan mah tilok. Tilok jeung sorangan. Gering mun zikir sorangan gering. Ayo bagus mah khairu zikri ma khafi. Teu kajahoan ku batur bangun keur diuk bae horeng keur zikir. Kan mantak besi kapanggih jeung Ki Fudoli kieu. Nah eta teh keur ngalamun. Hayang ganti mobil. Khairu zikri ma khafi. Galbu keur di mobil, di kareta, di pesawat lempang diuk. Masya Allah, wanunya hanya Allah. Gitulah para aulia-aulia Allah Subhanahu. Wa khairur rizki ma yakfi, pang bagusna rizki nu cukup. Hayang dahar aya cukup, hayang nginum aya wareg seger, hayang naik kendaraan alhamdulillah, hayang sepeda aya sepeda, hayang motor aya, hayang mobil Lexus aya. Mayak cukup, teu kudu loba-loba, teu kudu. Masya Allah, hayang sare kamar aya, hayang tiis aya AC. J, kan gitu amat gitulah. Khairur rizki mayak cukup jang urang, jang keluarga, aya tamu bisa kasuguhan ku urang. Cara Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis asal anu ka imahna kudu dahar bae. Percis eta. Teh sabalikna si eta mah teu meunang dahar. Kanjeng Nabi Ibrahim asal malah malah nyadiakeun pos-pos jang jelema nu lewat supaya ulah kalaparan, dahar gratis. Ya Allah ya. Aduh. Okos lurah dek calon gratis dahar. Bupati dek calon gratis. Ai geus jaradi. Oh. Muskilah. Ah. Jadi malam nisfu Syaban Yasin kahiji minta dihampura dosa, Yasin kedua minta dijembarkan rezeki jang ibadah, nomor katilu minta diberi keyakinan ibadah ke Gusti Allah, cinta mantap mahabbah tur husnul khotimah. Nah, ke malam Salasa. Ajeuna kula mah malam Salasa ke hitungna dek malam Rebo mangga bae masalah. Diserahkeun ka ente utang hitungna mah geus ente mah jago ngitung. Datang ke hutang ge teh impas-impas. Jago-jago nang ngitung. Tah, itulah nya dina seputar bulan Sya'ban ieu nisfu Sya'ban kula mah insyaallah malam Salasa. Bisa nu ngitung malam Rebo atuh mangga eta mangga, nu penting urang maca Yasin sabada magrib. Aduh cenah kiai kula mah pan jelema baheula teu bisa maca Yasin cenah ieu mah. Kulhu. Kulhu bae kulhu. Sabaraha cenah kiai kulhu tilu. Setik tilu. Ulah loba-loba tilu lah. Si gering sama leuwih ti tilu gering. Tilu. Emang nu maca tilu kula cak Kangjeng Nabi man qara al ikhlas jelema nu maca surat Ikhlas tilu sarua jeung Quran. Jih, mata kurang ngariung teh maca kulhuna tilu eta teh saquran. Asal ngariung we kulhuna tilu, oh nilaina saquran. Masya Allah. Cek Kangjeng Nabi saha nu cepet-cepet, cek Kangjeng Nabi nu bisa namatkeun Al-Quran bakal dibere hadiah. Waduh sahabat sat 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 maraca Quran. Wah cepet. Sidina Ali mah kieu. Ali kutu miluan entos kan. Entos tamat alhamdulillah. Pan cepet amat maca kulhu tilu gitu. Pan bisa gitu pancak Tuhan jadi cak Tuhan teh cara sajelema nu maca kulhu tilu sarua jeung sakuran atuh gua geus beres eta tadi. Dasar minantu aing cek Kangjeng. Aduh teu gagal Kangjeng boga minantu mantap biasa. Mantap cek Kangjeng Nabi ana Madinatul ilmi wa aliyun babuha. Kula gedong ilmu gudang ilmu Ali lawangna. Ka mana bae kapanggih bae teh ku Sidina Ali mah. Atuh geus langsung hadiah dibikeun langsung ka Sidina Ali. Nu sajen kararieu bae. Pan cepet amat li tilu kulhu. Ah, tilu kulhu sarua jeung saquran. Geus batur maca Yasin nya mah kulhu tilu bae geus. Beres ngarokok heula. Tinggal cek nu maca Yasin tolol amat teh budak. Ulah tuh datang ka ngarokok geus ya bener deh. Kita kuki uci aing maca jangan rokok. Nah, baca Yasinna sepanjang maca kulhuna sepanjang Yasin. Jadi batur maca Yasin, ieu mah kulhu bae terus ulah gancang-gancang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Terus ke batur eureun Yasin enak eureun. Kemulaian nu kadua kitu kene. Katilu kitu kene. Kulhu ge cenah kulhu mah teu bisa ke. Teu bisa cenah kulhu mah maca kulhu ge. Bismillah. Bismillah ge cenah coba dangekeun bismillahirrahmanirrahim. Eta bae geus. Geus eta mah sia mah kitu sakitu ge ka sorga geus pokona. Teu bisa da sakitu teu kuat. Tuh hese-hese ya. Nah, etalah ulawa kemikiran puasa. Mikiran isbu baheula malam Salasa tah. Aing aing jadwal aing ke mana malam Salasa ieu. Nah, besi boga jadwal kayak Yasin di mobil. Oh, masalah mah Yasin di mobil ge gitu. Jadwal naon cenah kiai gilir ke nu ngora. Iya. Ndai malam Salasa maluangkeun ba'da magrib ulah ka mamana. Sebab Meujeuhna dilaporkeun kitab urang, buku urang, buku tahunan urang, supaya tahun kamari diasinan, tahun ieu diasinan. Ke malaikat kan neuleuna awal jeung akhir. Buku Haji Pendi mana? Set. Awal Yasin, akhir Yasin, sorga. Protes ge nu sejen, kok bisa dikasorgakeun? Ieu bagus sih awal jeung akhir, tengahna deuleu. Waduh, barang di deuleu tengahna eceng gondok malulu. Wah, aduh, cek malaikat teh teh ulah di deuleu tengahna awal jeung akhir eta kitab, tangan di deuleu awalna, deuleu akhirna. Oh, bagus ya, bagus guys, bagus. Nah, urang sugan kitu bae, lain Pendi ieu. Teh nisfu Sya'ban. Sanajan aya nu ngabidah bidah, oh, tapi lamun salat maulah aya salat nisfu Sya'ban mi'ata rakaat, 100 rakaat, ulah, bid'ah. Bisi aya di lembur-lembur, di musala-musala nu ngalaksanakeun salat nisfu Sya'ban, urang ulah milu. Ulah ye atuh kiai itu mah sanajan teu dilarang emang embung ieu. Kula mah ngeunaheun ngadenge kiai dilarang gitu. Aduh, boro-boro eta aja subuh ge koboan ngan ulah, ulah bae geus mah. Sanajan aya kiai nu salat nisfu Sya'ban khusus sama kuduna boga silsilah, teu meunang sambarang salat nisfu Sya'ban. Sya'ban mah kudu nu belah ditu jelema aya khusus, lantaran doa ge khusus, lain jang doa sorangan, geus serahkeun ka ahlina 100 rakaat. Baheula di Bandung, di Cilember dengan Sebudin ngayakeun. Baheula aya deui di Cililin, almarhum kiai teu kudu disebutkeun ngayakeun, tapi ku kiai-kiai ya disinggung-singgung aya ngan atuh geus kitu be pamake sepuh baheula nu ahli Allah diteruskeun ku nu biasa ningnang. Jadi geus besi aya di urang, di perumahan di mana, urang mah geus bae teu kudu baca Yasin bae, urang mah geus tilu balik cenah. Kula mah tilu balik bahasa saeutik amat cenah, hayang bangsa 15 balik euweuh masalah. Awas Yasin bener sih eta, awas kayak ngomong di hareupeun aing doang sih 15 15 tungtung nah hiji ge henteu tilu. Ya, ya Allah, ya Rabb, geus tah jang panenget-nenget ti kuari-kuari Minggu Senin. Oh, tinggal sapoe berarti ya, sapoe malam Salasa. Nu nanya kiai aing ngaji sabaraha balik deui, siap bae heula ngaji bae lu sok nanyakeun sabaraha kali deui. Ngaji ge karek dua kali sia. Nanyakeun geprek. Ya Allah, ya Allah. Haju nanyakeun pre bae. Ieu hiji pasal rek nerangkeun perang nu dimakruhkeun. Allah karim. Caritaan fikih, caritaan syariat. Padahal di negara mana bae tentang peperangan geus aya TNI di negeri urang, ABRI, berbagai angkatan laut, darat, udara. Di urang waktu hararebat atuh. Indonesia lamun ngalawan Malaysia sajam Malaysia selesai. Jarago Indonesia. Indonesia ngalawan Australia menang Indonesia, perangkeun coba ge habek. Kena parah tabri. Menang orang jeung Australia, jago orang mah. Indonesia teh ulah lalaga. Ih. Jeung Amerika ge, Amerika hampir tanding. Hampir tanding mun henteu itu nu eleh urang. Atau ingat ka Gus Dur mah bisa ta Gus Dur. Jet Amerika set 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 set. Tuh hebat tuh Gus Dur ispeuh. Ieu naon gitu gara-gara anekdotna. Pohara eta hebat. Wow, luar biasa. Tembak. Cek. Kena kapal tapi tetap kuat. Set. Itu kapal Amerika. Inggris. Set. Tembak. Cek. Bisa bisa non bisa kelin. Bisa kelin. Indonesia, set, jangan ditembak. Cek Gus Dur, jangan ditembak, nggak usah. Emang kenapa? Jatuh sendiri. Hayam eta Gus Dur, nggak usah ditembak, terjatuh sendiri. Aduh. Bisa aja Gus Dur, ya Allah. Geus kaharti kurang geus satu geus kudu diperangkeun cek. Cek Gus Dur gak usah perang dengan Amerika, pada jatuh entar. Ya Allah, Gus Dur. Teu kudu bake carita naon-naon ku kitu bae geus paham. Ya Allah, luar biasa. Luar biasa. Gitulah bahasa-bahasa ahli-ahli Allah. Jadi kiai-kiai itu mengamati Gus Dur, politikna, ekonomina, budayana, henteu kudu ku bicara anu vulgar, dengan bahasa anekdot kaharti kurang. Wadak pasti moal kebal cak kiai, cak kiai pasti moal kebal. Jawa Timur termasuk kula moal kebal di awal berangkat. Sebab naon? Nu dibahasakeun ku nyana usul fikih. Usul fikih kan berarti ka syariat. Walaupun langkah-langkahnya na bicara-bicara nyana, wow, demokrasi nyana. Tetapi selalu pakai bahasa-bahasa usul fikih. Oh, berarti kan negeri dirobah saeutik-saeutik. Amerika kan jago. Amerika kan lain sembarangan. Oh, berarti cek Amerika ini orang sulit, lain di mulut, lain di hati. Lain di mulut, lain di hati. Maka ngutuslah Rais Amin. Oh, Rais utus dan lain sebagainya. Seperti etalah Gus Dur geus nyontoan ketika manehanana dilengserkan dengan rendah hati, negara lain milik sorangan, perorangan, nu rakyat. Ketika rakyat menginginkan saya lengser, lengser. Padahal mau dipertahankan sangat bisa. Kesalahan anak sangat kecil, tetapi yang contoh untuk selanjutnya tidak perlu gontok-gontokan ketika dilengser ke lengser. Pak Harto piawai segitu mah, piawai segitu mah Pak Harto teh. Lamun kamari ieu nyana nyieun kekuatan untuk terus lanjut, kuat Pak Harto mah. Atau TNI di leungeun nyana, polisi di leungeun nyana, organisasi di leungeun nyana, tokoh-tokoh di leungeun nyana. Lamun cek Pak Harto, lanjutkan terus, saya bunuh orang itu, geus acak-acakan ujianna, tapi kuat Pak Harto henteu nyana. Oh, dengan senyum, piye kabare itu. Nah, iyalah Pak Harto hebat. Pak Harto, Gus Dur hebat, luar biasa. Apa ada tanda-tanda untuk selanjutnya ketika dilengserkan? Wallahu alam, wallahu alam. Maka para ulama-ulama menghadapi pemilu bakal datang selalu berdoa ke Gusti Allah, sebab ada tanda-tanda kurang bagus. Aya tanda-tanda kurang bagus, maka ngadoa supaya ulah aya naon. Ente makan orang uru opo-opo lah iya, suruh ke istana, ke istana wis gawa bingkisan, ya wis lah, mengkonon kan ceramah. Iya, anak wong iki kan lain eta. Tajakeun ka Habib A, tajakeun ka Habib C, tajakeun ka Habib D anu geus teu mireungeun kana dunia. Tanyakeun di Jawa Timur ka Kiai A, tanyakeun di Jawa Tengah ka Kiai B, anu nyana batinna selalu ka Allah. Di Banten tajakeun ka Kiai C. Nah, ngahijilah Habib-Habib eta, Kiai eta, lain urusan masalah nanaon, deuk saha bae mah nu nyekel, tetapi ulah aya kacau, sebab urang kuari disetir ku dua. Ah, Bana cenah kiai. Nah eta nu hesena kos kitu. Nu hesena kos kitu lamun ku sorangan makan eueuh peperang. Tapi lamun ku dua kan jadi perang. Selalu berdoa teh jang keamanan. Sampai saat ini can aya tanda-tanda. Encan mantak terus ngadoa Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Banten. Batur mah memikirkan teh supaya jadi kiai eta mah lain aman. Ya Allah supaya ulah aya naon-naon. Mengarah kana kurang kondusif. Tah, urang lamun ngomong ka dia kondusif ngarti, coba ke belah dia. Naon si Haji kondusif. Nah, naon sia kondusif? Tah teh teh. Cak Haji pendek apa sih kondusif? Kakar ngadeng aing maja kondusif. Nanya deui ka kiai, kiai naon? Aing ge teu ngarti aing. Tah, ieu lah. Keur carita peperangan. Di sebuah negara aya imam. Lamun urang nyaritakeun imam, imam sing hade imam teh pamimpin. Tapi lamun di Iran imam teh imam Syiah. Aya Syiah imamnya isna asyara nu 12 kelompok. Aya Zaidiyah ke lamun urang nyaritakeun Syiah di hareup. Ieu mah keur carita tentang imam, pemimpin, raja, yakni sultan atau di urang presiden, imam. Negara Indonesia kuari diserang ku Amerika atau diserang ku RRC. Ai diserang ku senjata mah langsung tempur. Mau tidak mau rakyat bangudang kajen kukumaha ge. Ye atuh rakyat ge moal cicingeun. Ujianana golok tarang hau ge di kieu-kieu. Jang naon? Mencit sia. Lalu bawa ngomong sia. Ujian pokoknya Indonesia mah terkenal jasa Indonesia teh lain jelema sembarang. Lain jelema sembarangan eta teh masih diperhitungkeun ku Belanda. Lantaran pernah terjadi lain sekali ketika kapten Belanda tas nembak deh lupat nyana tapak sukuna, tapak sukuna ku kiai ngan sakadar dikitukeun dong deh kesek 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 paeh gitu. Tapak suku je eta Indonesia teh eta teh dibaca di Belanda. Mistik-mistik seperti eta teh masih kena diperhitungkan di Indonesia. Sebab naon? Loba jasa anu lalaki beungeutna jore, pamajikanna geulis, ieu teu wajar. Ieu teu wajar kajen kumaha gaya permainan mistik ieu. Ya nu kasep kawin ka nu geulis biasa, nu jore kawin ka nu jore luar biasa. Ieu kan jore jasa beungeut-beungeut perang. Teu wajar kos ieu mah tuh kuduna ge aya di pedalaman Sumatera tapi pamajikanna geulis. Nah, pasti kan ieu lompat ka kiai. Make inni raaitu ahada asyara ya. Aya kene kemanjuran-kemanjuran. Deui keur carita sejarah Indonesia. Tapi lamun urang ningali raja sihir atuh baheula nu ngalawan Kangjeng Nabi Musa alaihissalam. Raja sihir diturunkan Israel berarti. Di Israel eta kan deket Suriah. Ke Suriah kan deket kadinya ka Maroko. Mata kamari ditanya di Maroko si aya sihir. Nanya ka si ieu mah nutupan, nanya ka si ieu mah nutupan. Dua orang Maroko tah nu bareng dina beus nanya ka si ieu mah. Oh. Maroko deket jasa. Kayahoan lamun main bola Maroko main jeung mana lamun keur rada iseng, keur rada iseng cak urang di itu kamari di Maroko keur rada iseng. Nah eta beda permainan Maroko. Sapira orang Maroko laletik jeung teu begitu tapi masuk dunia terus ngan diarulah diarulah diarulah. Eta urang ditu raja sihir. Yah, di urang ge kan aya Baduy. Adukeun habak Israel jeung Baduy. Ye, emang kumaha kitu Baduy? Baduy teh pucuk umun, boga ilmu anu lain lalagaan. Nyana mah bisa hiber satungtung deuleu. Pucuk umun. Aju teu balik deui paeh meureun. Ugal nagara aya, ugal nagara. Nah, ieu mah keur carita negara urang ari diserang secara fisik mencan, tapi secara politik mah urang keur dijajah ayeuna teh. Dijajah urang teh kerasa bagi para pemain politik. Kulantaran para pemain politik karasa keur dijajah, bangkit nyana batinna kumaha carana tambah dengan penjajahan perekonomian. Suangat luar biasa. Ekonomi urang teh keur dijajah suangat luar biasa. Sehingga temenge bangsa urang teh temenge. Nu boga pabrik bangsa batur. Anu boga perumahan bangsa batur. Anu boga mall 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 bangsa batur. Eueuh sugan Haji Abidin boga mall. Eueuh Haji Fendi cenah boga mah. Haji Fendi mah ngagebegan sate, tah eta bangsa tah. Asal ngagebegan sate urang Indonesia, dagang bakso urang Indonesia, nu boga mall bangsa batur. Sok ekonomi banyak ketimpangan-ketimpangan geus karasa. Anu lempang kuari urang makan teu paham, bank anu sangat mujarob lempang bangsa, bank mana teliti ku urang, bank pemerintah ke eleh ku bank eta. Kecepatan, ketangkasan dan lain-lain sebagainya ngelehkeun. Nah, eta kan berarti kan geus mendominasi. Tah, ieu kan geus aya titik-titik-titik bagi anu bergelut di ekonomi, bagi anu bergelut di politik, merasa terkalahkan selalu. Nah, ieu geus aya mulai mulai mulai. Ai perang eta mah eueuh. Geus sabaraha tahun perang eta mah. Perang budaya eueuh, perang fisik tinggal mencet kenop doang. Dek. Terjadi cara Baghdad, terjadi cara Suriah, terjadi cara Yaman. Tapi urang mah ngadoa supaya ulah perang teh, ulah boro-boro perang dar dir dor kakarak nu kolot jeung nu ngora perang bae ge urang. Aduh, riweuh perasaan kadeuleuna. Sapira nu ngora jeung nu kolot. Tapi kan eta korban salakina hees naga di pos kamli. Korban sakit ge nu kolot jeung nu ngora. Deuk ka imahna ngabangun nyana sieun nyana. Tolong teh coba. Ngabangun ngabangun nyana, duit-duit nyana, nu ngabiayaan nyana tapi deuk ka imah sieun. Ya, mendingan nyandung deh tilu apa? Atuh payah di jalan kage. Haha, ieu baker carita diserang. Kan aing geus diserang mah lain tentara bae nu perang. Digali Suriah lain tentara bae nu perang, Baghdad lain tentara bae nu perang, Yaman lain tentara bae nu perang, bahkan anu korban mayoritas sipil, orok nini nini awewe nu teh naon kos kitulah perang. Kuari mah perang kan oh sirkuit baheula perang Badar, Hunain, Uhud aya tempatna baheula mah. Kuari mana tempatna? Kota disebut lagi perang kota cak Gus Dur. Panjang perang kota mah. Nah, iya, iya. Ketika negara urang diserang menurut agama, misal urang Tangerang, nah di Jakarta geus diserang, di Jakarta urang kan kuari geus teu nyaho lamun orang-orang asing di urang teh endek kumaha kahareupna per hari 1000 dararatang, wallahu alam ti golongan naon, kemudian kemudian dan lain-lain sebagainya, curigaan kecurigaan anu geus jelas kamari di bandara eta senjata nu sakitu lobana diamankeun ku TNI, tetapi di balik pengamanan kok dek pemilu sih make-make senjata segala aya naon, aya naon di jerona tuh ngadoa ya Allah ya Rabbi mudah-mudahan ieu mah ulah ngarasakeun perang paraeh bae geus ti heula, ya kan, daripada perang mending paeh ti heula apa moal tuh sia mah paeh embung perang embung. Kanjeng Nabi mah doa Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidni ya Allah ilaika ghairu maftunin. Doa itu. Allahumma inni as'aluka ya Allah abdi nyuhunkeun ka Gusti fi'lal khairat pagawean nu bagus wa tarkal munkarat ninggalkeun berbagai kemungkaratan wa hubbal masakin cinta terhadap para masakin-masakin wa idza aradta bi ibadika di mana Gusti ngairodat ngarepkeun ka hamba-hamba Gusti fitnatan kana fitnah. Takdirni ya Allah, maotan abdi ya Allah, ilaika balikeun ka Gusti. Tuh fakbidni ya Allah ilaika ghairu maftunin, ulah datang ka kena fitnah, can puguh kuat urang kena fitnah. Nah, iyalah maningan minta salamet ka Gusti Allah. Nah, sok geura ngadoana di imah masing-masing bae. Ya Allah ya Rabbi, abdi mah minta paeh bae Gusti. Emang kunaon kredit teu kuat ya ieu. Fitnah kredit tuh betapa lain kredit teu kuat, teu kuat bayar tambah takorak sia gara-garana. Aya deh ya Allah ya Rabbi, abdi mah paehan bae ku Gusti, emang nu kolot galak. Dia atuh teu teu kudu minta paeh kawin deui. Hayu Gusti. Ieu mah fitnah-fitnah anu bakal ngaleungitkeun kana akidah nu urang bakal moal kuat. Geus beta ka Gusti Allah. Tah doana nu tadi. Apalkeun tah doa eta, doa minta paeh. Henteu lah cenah kieu doa eta mah ulah ka ditalar cenah. Sia mah nalarna ya goni ya agnini agni tah. Asal agnini bae ditalar. Bangsa doa minta paeh mah henteu. Tah ieu andai kata Jakarta diserang, sikap urang kan wajib komo geus dihareupeun lawang cara kamari atawa diserang nyana melalui Serang atau kan perang begitu strategi dah. Nah, terang ka urang dia dek berangkat ke Serang tetep kudu aya izin heula ti imam. Kuari saha imam? Jokowi, presiden tercinta. Nah iya artinya kudu aya presiden, kudu aya izin di presiden. Ah, lamun presiden ngizinan mangga, presiden henteu ulah. Tentu henteu langsung di presiden, meureun aya wakil-wakil presiden, ialah panglima-panglima. Mantak wa yusanu idza ba'atha sariyah ayu amira alaihim wa yaqudal bai'ata bisabat. Disunahkeun nyieun amir, nyieun pemimpin di mana ngutus kana utusan perang supaya nyieun pemimpin jeung kudu beat sumpah setia cara beat di zaman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, makruh ngalaksanakeun perang bighairi iznil imam, tanpa aya izin imam. Andai kata musuh aya di Serang, urang dek berangkat ka Serang tanpa izin ti imam, makruh. Atawa naib imam, tanpa izin ti naib imam, yakni panglima-panglima. Nah, urang tanpa izin makruh, teu meunang, teu meunang berangkat kecuali mendesak. Mendesak oh, masalah lamun mendesak mah. Lamun urang minta izin heula ieu moal kaburu, bakal kaserang manten hege masalah. Nomor kedua bisa pot maksud, aya futahul maksud bizihabil istizan. Nah, geus atuh ai kos kitu mah lanjutkeun. Jadi lamun keur tenang suasanana tetap kudu aya izin, tapi lamun geus mendesak teu kudu izin, langsung berangkat. Deh. Urang atuh geus dijagaan ku ari mah perang ti luhur aya panglima, turun ka handap aya kodim, korem, turun deui ka dieu ka kecamatan aya koramil. Oh, atuh geus ulah mah teu kudu perang. Ngan jang perang saeutik tentara teh tah sapira sebagai koramil teh, koramil koramil eta teh jeung danramilna ngan sabaraha, ngan sabaraha urang. Kecamatan teh sebuah hari sadesa bae ge ieu pasar Kemis Sukamantri sadesa ieu sadesa aya 12.000 na jelema. Can desa itu, can desa itu, sekecamatan sabaraha puluh ribu manusia. Eta koramilna tentarana saeutik. Kabagianana kabagian orang Babinsa teh ngan saukur dua sa ieu saka sa sanaon sadesa dua ya. Atuh lamun sadesa dua mah lamun kaburu penyerangan geus paeh ti heula nya. Paeh ti heula kurang. Mantak nu kudu loba mah nu jari abri sebenarnya. Kudu loba-lobaan polisi di urang, polisi jeung TNI jeung abri, lobaan polisi. Dan abri ieu perang sedarah deukeut perang. Tah kudu aya izin. Wayah der perang mah geus TNI TNI urang-urang. Jadi teu meunang urang soh solonongan, sebab perang mah kan nu diandalkeunana tanaga jeung teknis-teknis perang. Mandir Haji Pendi ya, Mandir Haji Pendi misalnya minta izin perang mal izinan. Sebab ndek naon tuh pencak teu bisa, tanaga eueuh. Nyana mah atuh lamun lamun aya Belanda ge, aya Belanda atau Amerika lumpat ke hareup, udah jangan ditembak. Jangan ditembak, biar lali sendiri. Lompat set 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 100 meter ge geus. Geus antepkeun, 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 geus antepkeun. Paeh dirinya. Potongan kitu mah tuh jeung naon? Fisik kos kitu mah. Tah, jangan lain ulah titah perang nu kos kitu mah. Ulah. Nu titah perang mah wah awak mas. Lamun naik tangkal kalapa dua balik kalau set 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 eta kan. Naik gunung mantak tentara mah dilatih naik gunung turun gunung hutan keluar masuk hutan iya jang perang. Masya Allah urang makan lamun dibere senjata moncongna dikaurangkeun der pae sorangan. Eta kan salah tuh, kudu ka mana tah, kudu nu terdidik. Tapi kan ai geus der perang lah tuh geus kos kitu bae. Gawaya perang mangke kos gelut penca tinggal penca, ai geus der gelut mah penca leungit watu leungit babat babet eta geus teu nyaho ieu naon gara-garana langkah hiji, langkah dua, langkah 100 bisa geus teu nyaho wayah der gelut mah. Ah, penca eueuh keur asren lalagaan set set golepak set wayah derna tuh hese komo geus cekek mah eh nu ka mana lumpat sia urang susar sasar kan atuh peler sia sia hayu sia ngadu pakuat-kuat sia hayo paeh KBH eta gelut mah kos kitu. Tetapi lamun urang nyaritakeun gelut di zaman Belanda, perang di zaman Belanda eta kisah maun pan pohara, Masya Allah di dieu ngeli ka santri. Nah, tinggalkan ieu tanu buta, ai kula mah pen buta, cak nu buta kumaha ya, mun nu buta mah ieu bae batu ya teu kalau di mana aya Belanda balangkeun. Ah guys, batur ngareli kan ka santri di dieu, ngareli ka santri ka itu. Nah, tinggal nu buta cicing bae di dinya, kadenge Belanda datang duh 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 duh, langsung nyari balang jagung batu segede cibir jadi bom. Belanda kaget kok ada bom, ah, ada bom. Diberena tilu kan bisa maun. Bismillahirrahmanirrahim. Jebur deui. Belanda balik kan. Balik ka pos kan itu. Tadi sangka eta batu segede kieu jadi bom. Tapi kan urang eta kamar zaman kamari ieu kuari saha nu bisa kos kitu saha. Tak kuari tah lamun perang. Dongeng kamari ieu mah loba aja Bung Karno ge kan hebat jasa. Lamun Bung Karno dicepit di Digul aya di Jakarta aya. Lamun Ki Ahmad di Digul aya di Jakarta aya. Ge atuh deui kumaha atuh jara rago jasa. Lamun urang nyaritakeun nah eta naon karang-karana di jero penjara. Bung Karno kan di penjara jeung Ki Ahmad da. Atuh kunaon eta kiai nganteran ka ditu pan dikunci. Tapi asup ka jero. Cenah jalan mana eta? Eta tah jalan tihang teh nu sok aya kancing bolong teh. Ya jalan ka dinya, masa sih asup ka dinya. Lamun kos kitu mah ngeunaheun jasanya urangnya. Heuh bisa asup ka liang kos kitu tah. Tah eta kan zaman mah kamari mah baralisa tah. Ieu kuari nu bisa kitu saha? Di pugu cenah kiai akhirnya tuh aing ge nanya ka sia. Sia balik nanya deui ka aing. Kiai na ge atuh geus tilok paruasa jak kuari. Ore koros kabeh. Ibalah makan kiai puasa, nu ngaran kiai teh paruasa di bararasjid. Masa kiai di mall? Masa kiai status? Grup heran aing mah. Ya Allah. Dek bisa hiber ku baha kiai. Tuh, yukrahu ghazun bi ghairi idil imam aw naibi. Wa yusannu disunahkeun nyieun amir iza ba'atha sariyatan di mana-mana mana-mana ngutus kana sariyah. Sariyah teh utusan perang. Utusan perang anu jumlahna 400 ngaranna, 400 genep ngaranna Sariyah. Tak cek Kangjeng Nabi nu mantak di ngaranan Sariyah lantaran asri fil lail, lempangna ti peuting. Cek Kangjeng Nabi, khairul ashab arba'atun wa khairus saraya arba'atu mi'ah wa khairul jaysh arba'atu alaf wa lan tagliba itsna asyara alfan min qillah. Pang bagus-bagus sahabat, khairul ashab arba'ah, opat, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Wa khairus saraya arba'u mi'ah, pang bagus-bagusna syariah utusan perang 400, kan aya nu 50, aya nu 100, aya pang bagusna 400. Wa khairul jaish arba'atu alaf, pang bagusna tentara 4000, sekali diiangkeun 4000. Nah, iyalah lamun utusan perang ngaranna syariah sunah nyieun amir geus teu kudu dibejaan. Ieu mah geus aya di strategi TNI ieu mah pasti. Malah mah tiap-tiap kompi sakompina sabaraha aya geus pamimpin pamimpin pimpinan kompi-kompi. Urang mah kan teu nyaho, urang mah teu nyaho. Nah, iya geus diatur, diatur, diatur itu sakompi ieu pemimpinna kompi ieu, ieu pemimpinna kompi ieu, ah, dipimpin oleh seorang panglima kos gitulah. Kemudian wa ya'khudul bai'at bisabat, ujung wajib beat, sumpah setia, tidak akan mundur selangkah pun. Eta nu hese ge kan sumpah ta model ABRI, model petinju. Petinju teh kajen teh nya geus ngaleh-leh bae. Lamun ku pelatih tidak hudang deh, hudang deh, sanajan geus gigian mah pantang mundur gitu. Sanajan geus tetek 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 geus terus ngalawan bae haya. Tah, tentara ge kos kitu hayu. Wah, luar biasa tah. Jadi yakudal beat, sumpah setia, siap untuk tempur, mual mundur saya tiga-tiga cat. Eueuh leungeun ieu, dar leungeun kenca, leungeun katuhu ieu aja. Leungeun katuhu apa? Dar cara sahabat. Pakai ieu bendera ditenden di dieu. Ieu na disikat habis, tinggal nyana oset-osedan. Kita kudu terus. Ulah mundur tah eta yakudal beat bisabat. Sumpah setia ala jihad wa adamil firar, sama sekali moal mundur langkah pun, maju di mana bae musuh aya. Lebih senang dibunuh ku musuh daripada dibunuh sesama mukmin, sebab lain deui nilaina dibunuh ku musuh, ku kafir jelas syahid. Lamun dibunuh ku mukmin aya unsur-unsur kan di jerona, wallahu a'lam. Nah, mantak amis urang ngadenge ganjaran perang lantaran syahid. Wala taqul, wala taqulu, ulah ngaromong maraneh, lima yuqtal fi sabilillah amwat, jelema nu maot sabilillah paeh, ulah dianggap paeh. Jelema keur seserian, bahkan nyana mah hayang turun deui ka dunia, hayang perang deui. Kuda eta ku ngeunah-ngeunahna di sorga nikmat paeh terbunuh di medan laga ngeunaheun. Engkena bakal seungit ambreng-ambrengan, mantak teu meunang di pandian, teu meunang di itu dibersihan, saya aya kubur. Jang naon eta? Jang nandakeun ke di akhirat. Aya eta saha hebat amat, aya eta saha seungit amat, aya eta saha bagus amat. Jelema nu maot di medan laga perang ngalawan musuh. Geus dikitu-kitu ge urang mah ngeder bae. Keter bae, heran teu daek wani bae. Masya Allah kari. Encan teu daek wani nama encan, tapi lamun geus nyerian wani. Kos urang kuari ye, lantaran tenang-tenang bae teu pernah dinyerikeun ku awe atuh atuh tiis. Tapi lamun urang dinyerikeun ku awe, je parang sana. Mulai geus je atuh lalaki garana ge. Lamun geus nyekel papalangkakan lalaki aing. Karak dirinya ai tenang-tenang. Nah, iyalah carita tentang perang mengenai izin ti imam, kudu aya izin. Andai kata teu izin makruh walahul isyana, wallahu a'lam.